sini Kajlma anurerek ngalamah ke dosa sanajante pira alias anusok disebut dosa lettik teaa Mangka de Ulah dianggap lettik eta atau ulah boga rasa mukaha lantaran lamunos disoggrogen sarang sifat keadilan anu maha sucimah teaya letik eta dosa teh tetep baik bakal jadi baungan di payuden mahka mahnu makawasamah bisa-bisa la muntaya asih piwalas anjnak mah eta dosa anu cek rasa orangrang tepirak teh bakal jadi rokaha gerakyattina sawawaehna contohdina Alquran diterangkan geningan bahlak zaman kangjeng Nabi Adam Abul Basar Alaihissalam waktu keraya di surga. Allah Marintah kasapum na Anu Araya di eta surga teh karena kudu sarujudnak kakangjing Nabi Adam wail malaikas judu liadamak jadu Iilla iblis aba wastakbaro wakana Minal kafirin tuhing eta waktu harita anum Ten gugu tehngansa iblis-iblis na bulanlan Tarantos dis sogrogen sarang sifat keadilan Allah atau amalan tehmomukaha nepiken kaki wari etaki iblis jadi musuh sakur Jalma an Arimani malah pada ngala nasku bari padahal lamun kurang ditilik-tilik di sidik-sidik dipikir di bolak-balik asa tepirapiraauge Sakali tengah gugu Kenapaintah Allah ke Komo lamun 2 atauwak tilu kali itu mah pila kadardarna oge sakalitada teing lamun anun Ten bubuk na ratusan atautawa ribuan kali cacak anun Ten bubuk nangan ukur sakali oge kulantaran tos disok grogen sarang ma adilna Allah mah gitu tabballukar anu mata Maka dek karena dosa teh ulah nganggap letih lah coba-coba atau dianggap tepira kudu Riisiba arearan rekmi lampah dosamah lantaran lamuntos disokbroken sarang ma Adilna Allah mah taya bas lettik bisa-bisa lolak Oke jadi cata ngan piken kajjallma anuustalanjur tiga jebur tekudu tuului putusharapan pedah gede dosa ne piken katului putus asa rek tobat mah habba tong make aya bahasa era lantaran lamun dibandingken sarang maghiroh Allah mah masih keeh jembarhampuraan jenak Tibetan dosa urang malah kadangkala geing urang rek panggih jeng bagja tehtinana cukang lantaran urang salah teatesaetik genningan contoh jalma-jallma anubarajak malah ayah anu nepiken Kam menang pangkat wilayah Atanapi makomwali anubari padahal maaran jenak tadi nama jalma, jalmajama Doaka coba geningan kurang diawas riwayat Syekh Malik bin Dinar Atanabi riwayat Syekh Ibrahim bin Adham seorang anu riwayat senuusanes sanescindek nama pikenkah Jalma anuis katalanjur tiga jebur lumpur ulah tulu jadi kupur bu buruk sangka ke Allah ntiasa Allah karena nga lebursnya muguing Anjena kumahaba oge muasa nganlamun ningali dinka terangan orang boga patokan yen anu penting disaigern nedak magfiroh Anjena teh elleh penting na kudu mamih karena kurnia jeng kanya ah Anjena sabab soksana Jan saku malobak na kasalahan urang tapi Ari Anjunnak mika lasmi ke asih mah naon sesahnak kanggo anjunnak karena ngahapus na malah sabalik na soksana Jan numpuk segala kehaan urang tapi lamun Anjuna bendu mah eta kehaan teh tostayahatinak setik-ketik acan gerak yatina sawwarehna contoh Syeyah ya bin muaad edunga Ka Allah kalawan ji pinnedaanjunnate Ilahiin ahbabi gofarta sajiati wa makoani lamtukbal Hasanati kaulanun guststi upaamieamah guststi mika de dehmikanya kai tinang tos Gusti ngahapuskan sanes kanten kalepatan sareng dosa-dosa Ab Namung upami Gusti bendu temika resep kaabi tang toh sagala kasayyan Abdi teh mau ditampmpiku Salira Gusti tuh geingan dannya atuhnya ariaran kanu dipikanya Ahmah jeng dipika dedemah saku maha goreng jeng sakku ma salah oge ngestemata tak jadi masalah dap buh dedetea ingat genningan bahla hikayat napir aon Ku Nabi Musa Alaihissalam waktuos Nabi Musa Alaihissalam nuju Aliit Keneh janggot napir aun fungsi di jamret nepiken ka copok ulantarannya ahjeng dede eta Firaun teh di jamret janggot na teh tekuma eta baik sok inget di lingkungan urang genningan sanajan olok tombmbok bebeakan ariaran kan ke resep jeng kankannya Ahmah tara make je ngitung rugi sagala malah tarakara sakara saat caca soko moting maha Agung mid kaabdina anu dikersakenku Anjena boro-boro ukur ngahampura dosa sanajan luwihtikitu Oke muguing Anjena mahnawanwaglan natada teingnya bag Jalma anus ayadina tingkatan ka ahrobul alamin tak Ng eta baik hayang aya dina kanyaan ah jena teh kudu salila lana cicingdina pikanya ahgen Ulah jika kaan Ari hayang diikanya ah arikalakuan ngan pikabel baik Arihaang dipicinta Gusti A ka Gusti borro-boro mika cinta ngagugugetara At lamun Ki mah asa teka hartiku otak pemikiran jalma awam. Kh lantaran teka hontalkulogika bonngan teakur je kanyataan kawawasna ye pisan anu soku kolot dipsiliban teh cenah cekolot bah tiris mandi hadang moyan lapar bari kamerdekaan ngintip berit mawa ucing mirun sene dicayan hayang diideide deh bari laku anu geuh dak dipikanya ah Bar mi lampah nulah mamri dippiaih bari ati Angger musyri Ari hayang dip dipikaho tapi laku cara kebo Ari Anu diiar mah Kurni ya tapi anu dipigawai ukur dosa atau balu karena teh munding pahili ngarakit kuda salah papa pasangankah hayang teakur jeng laku lampah masangan kuda jeng badak ngarakit munding jeng me Maju hiji, mundur hiji. Kadangkala munding di kerek meong. Ngarakit kurnia gusti, masangan kanya Allah. Di pasangan jengnu ulah, nali ganca ke keasih dirakit ku benci. Atuh kadangkala kenyataan teh lipur dihakan kabendu. Kapan ayat katerangan, geningan izda almani'u maniu, wal muk tadi maniu, alal muk tadi. Dimana kumpul anu ulah jengnu kedah sok ngelehken eteta anu ulah kanu kedah hadek dicampur jeng goreng ngaenhui kuci kiih ngalah kurnia kudosak mudah cinta kudoraaka Lamun cek Baham nedakurnia Pangeran seguh tuturken kukalakuan. ngarah tersalah pasangan lamun mamih dipiaih turutken parenta guststi ngarah ter salahlah ngarakit gerak ye. Syekh Abu Hasan asajili Ky ngadu anak teh ka Gusti Allah wajib al saytina bisaati man ahbabwala tajam al Hasanati Ka Hasanati man aldoba Ya Allah nun guststi Muge Gusti nga jadikan karena segala rui kaawanan Abdi cara kawonnanjalmi ka Jami anu dipiaihku Salira Gusti sarang Mugi Gusti ulah nga jadikan karena kasayyan Abdi sapertos kasayan anakjalmi Jami anu di benduanku Gusti tuh gening Abu Hasan as Haajri Oge cohamah lamun cek urang temamah Gusti upami Abdi seueur kaawnan mugi baik eta keawanan teh didamelku guststi sapertos keawnan Jami anu diikakannyanya aku ah guststi mengupami ayatnyamah Abdi gaduh kassayyan pamugi etak kasayyan Abdi teh ulah dijadikan cara kasayyanjalmi Jami anu dibenduku Gusti najan keawnan Ari kaawnan Jami anu dippiika asih mah piraku ku Gusti tadi di hapus atau kasayyan OG Ari ka na anak anu dipi Benduk mah tay hartos nah pantes Abi Hasan mah ngadu anak OG da puguh laku lampah na aya Dinak jalur piknya angen anjena kayaknyaeta dipika asih dipikalasku Allah subhanahuwa ta'ala dupi orangrangku maha coba tapak kurangnya